Strong remna ngeplos, salah sahiji mobil box diguling, satu tas oleng nabrak kios Tirta Nenggar mobil pick up rombongan Nurek Giara nalika ngalang samsi Cianjur Muruk ka Bandung. Tidak eta musibah teh tilu orang nandangan satu parna. Tah iya, video amatir warga nu ngarekam kejadian satu tas kecelakaan truk box jeung mobil callback atau pick up rombongan Zara asal Cianjur anu muruk ka Cibitung Kabupaten Bandung Barat. Prak-prakan evakuasi korban anu kadempet langsung dramatis tur telila eta warga anu jadi korban teh bisa dibawa ka puskesmas di Sabudeureun eta lalawak. Kendaraan pick up kalawan nomor polisi F8703YJ ngalangsam ti Cianjur muruk ka Bandung Barat mawa rombongan Nurek Zara. Hanjakalna eta mobil teh katenggar truk box kalawan nopol B8806PCP anu ngalangsam ti Bandung Barat muruk ka Cianjur ngagaleong di erong balukar remna ngeplos. Lian ti kitu eta mobil truk box teh nabrak kios anu aya di sisieun jalan, hadena anu boga kiosna salamet tina eta kacilakaan. Tapi kiosna burak-rakan ditabrak truk box. Kronologi kejadian dari mobil dari box, mobil box itu arah Bandung menuju ke arah Cianjur sudah kondisi oleng. Yeah. Kondisi oleng dan mobil bak Eri ini berdiam di sebelah arah ke Bandung. Setelah itu oleng bak dia berhenti tabrak. Ya. Dan mobil kejadian tersebut langsung. Daya korban jiwa dina eta kecelakaan teh tapi Nurek Zara nandangan tatu parna tiluan Tirta saharita dibawa ke rumah sakit Sayang Cianjur pikeun dirawat. Heri Setiawan, Bandung TV.